warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fi ayatihi karimah wa huwa asdaqul maqalah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawi alladziina ya'lamuuna wal ladziina la ya'lamuun. Al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah. Al-hadits sallallahu alaihi wa balagha an-nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, segenap para jamaah pengawasan baik anu tebih maupun anu cakatna, bapak-bapak, terutama pisan para sepuhan, oke para asatidil kiram, para pemuda, para santri kumpul sadayana, mudah-mudahan kurang sadayana selalu aya dina pimpinan Allah Subhanahu wa taala. Langkung dipayun mangga urang sasarangan muji ka Allah anu Maha Suci, anu parantos maparinang berbagai macam kalimatan ka urang sadayana dina hiwatsi. Mudah-mudahan urang sadayana singkal bekeun hamba-hamba Allah anu pandai bersyukuri kana segala nikmat anu parantos dipasihkeun ka urang sadayana, sehingga nikmat-nikmat anu Allah dipasihkeun selalu ditambah. Amin ya rabbal alamin. Salawat sering serang pamugia selalu dilimpah curahkan kehadiran alam Nabi Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sadayana, seperti biasa urang laksanakeun kewajiban urang selaku kaum muslimin, yaitu thalabul ilmi. Anu mana ketika seseorang keluar dari kelompokna masing-masing, ngalangkahkeun dua sampeanana, nepatkeun dua pandanganana, tujuanna thalabul ilmi, menuntut ilmu agama. Eta secara tidak sadar urang teh keur aya dina jalan Allah, urang teh keur aya dina sabilillah. Sebagaimana sabda baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah. Maka alhamdulillah dina sahina urang keur netepan dina jalan Allah Subhanahu wa taala. Naon maksudna? Urang teh tiada lain dan tiada bukan hanya untuk menghilangkan kebodohan, hayang paham pada urusan agama, sehingga lambat laun insyaallah urang teh menjadi alim. Artinya manusia anu kesifatan ku ilmu. Anu mana lamun urang geus jadi alim eta nyanaheun. Kumaha nyanaheunna? Ku Allah Subhanahu wa taala dihampura dosa. Walaupun ibadah urang seutak seutik aya kesalahan keneh, eta statusna urang teh keur belajar, laju urangna menjadi alim. Eta seutak seutik teh ngelaksanakeun ibadah, ada maju ilmuna, alhamdulillah bakal menghasilkan pahala. Innahu la yastaghfiru lil alim. Bahwasana cek Kanjeng Nabi mamentakeun hampura ka jelema anu ngarti dina bidang naon, dina bidang agama. Salat sesuai jeung fikihna, puasa sesuai jeung aturan fikihna, eta anu alim. Eta dipamentakeun hampura bagi orang anu alim. Hatta hitan sampai ke laut gede, ke bahri, ke lautan, eta mamentakeun hampura ka urang. Lain hanya malaikat, tetapi manusia di muka bumi, malaikat di langit, eta kabeh mamentakeun hampura. Innahu la yastaghfiru lil alim man fis samawati wa man fil ardi hatta kita fil bahri. Masyarakat langit, masyarakat bumi, bahkan
laut gede anu aya lautan eta KBG mangutakeun hampura ka jalma anu geus kasipatan ku ilmu agama. Kamurangan nangis. Ngan ironisna berapa sok bangga dengan kebodohan. Bahasa nage mulikeun aing bodoh ge. Daripada si eta cenah tukang ngaji, ngarti. Mulikeun aing. Di mana mulikeun aing lantaran ibadah nawe ge moal diterima. Kendak doang, tampil doang, tapi ilmu mah mahdudatun la tuqbalu. Tapi insyaallah aya ilmuan mah untak seketika ibadah eta bakal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Seperti biasa pertama urang ngaos kitab anu ngaji pedoman urang yaitu Al-Qur'an. Karena untuk dibaca doa mah hanya menimbulkan pahala, tapi mau jadi petunjuk kalau udah dengar entak seutas setik, maka orang seserangan mengkaji kitab suci anu urang dijadikan pedoman yaitu Al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum 'adzabun alim. Innal ladzina satune wong akeh kang yakuna pada nyukutakeun ya alladzina ma ing barang anzala kang seluruhna Allah subhanahu wa ta'ala saking kitab al-mustamili kang ngawangku ala na'ti Muhammadin ing atase sifate Nabi Muhammad wa humul yahudu wa hum lan utawi ya alladzina yaktumuna al-yahudu iku yahudi wa yashtaruna bihi thamanan qalila wa yashtaruna pada tuku ya si alladzina yaktumun bihi kalawan ma samanan ing harga qalilan kang setitik minan dunya saking dunya yakhudunahu pada ngalap si alladzina yaktumuna hu ing tamanan qalila badalahu hal penggantine ma anzala min satilatihim saking wong rendahe atau saking wong jelatane atau saking wong bodone alladzina yaktumuna fala yadhharunahu maka orangana fala yadhhirunahu maka orangana ngaluhiratkan ya si alladzina yaktumuna hu ma anzalallah khaufa fautihi karena wedi polote samanan qalila alaihi mingatase alladzina yaktumuna ulaika ma yakuluna fi butunihim illan nar ulaika utasabuna alladzina ma yakuluna iko anamangan ya alladzina fi butunihim ing terang-terang wetenge alladzina illan nar angin ing geni lian nah kana satu gune na ma'aluhu iku nggon babalike si iman wala yukallimuhum la karena bakal alasan hum ing alladzina Allah subhanahu yaumul qiyamati bil kiamat ghadaban karena bedia karena wadi alai ghadaban karena bendu alaihi mengatase alladzina wala yusakihim wala bersihkannya Allah ing alladzina yutahhiruhum tegese yang bersihkan ya Allah min alladzina min danasil dzunubi saking kotore terang-terang dosa walahum adzabun alim lan tetep tahu pada alladzina adzabun utawi siksa alim kang banget larane
mu'limun tegese kang milalani. Huwa ya mu'lim annaru ikun raka. Ulaika alladzina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Ulaika uti sabrina alladzina iku akeh kang ishtaru kang ganti kang kaya do tuku ya si alladzina ad-dalalata ing kasasaran bil huda kalawan pituduh. Akhudhu tegese penangalap ya si alladzina ha ing dolalah badalahu hal pengganti nehuda fit dunya ing dunya wal azab ala ing siksa bil maghfirati kalawan pangampura al mu'addati kang den camisaken lahu pada alladzina fil akhirati ing dalam akhirat laulam yaktumu lamun orana pada nyebutaken ya si alladzina jawabna dibuat ay mas tarahul azab bil maghfirah. Fama asbahu mangka boh apa sawiji-wiji kang nyabarakeun ya si ma'hum ing alladzina anan ing atas neraka ay ma asyada sabrahum tegese boh kang ngabagatakeun ya si masabrahum ing sabar alladzina wa wal tawiya ma ta'jibun iku ngaheranakeun iku ngagaokakeun lil mukminin kedue wong mukmin kabeh bilil tika bihi saking alam modine alladzina mujibatiha ing kerang-kerang kang ngawajibakene nah min ghairi mubalatin saking orang ana mardui wa illa lam ta'jib fa ayyu sabrin maka utawi ini sabar lahu tetap lahu kedua alladzina dzalika utawi mungkar mazkur ala dzikra tegese wis den tutur ya si alladzina tegese kang wis den tutur ya alladzina min aklihim saking mangane alladzina anau ing geni wa mabadahu barang kang tetep dengan sosene nah bi anullah kalawan sabab satu hune bisababi an kalawan sebab satu hune Allah nazzala iku wis nurunakeun Allah alkitab ing kitab bil haqqi kalawan benar muta'al itu iku kang cumantel bi nazzala kalawan lafaz nazzala fakhtalafu mangka nyulayan mangka perebutan atau mangka perbedaan ya si alladzina fihi dalam alkitab haitsu amanu sekira-kira pada iman ya alladzina bi ba'di kalau sebagian kitab wa kafaru lan ingkar ya si alladzina bi ba'di kalawan sebagian alkitab bikit mani bikasmi kalawan diputakene ba'di wa inna alladziina ikhtalafu la satuna wong akeh kang ikhtalafu kang wilayah ya alladziina fil kitab minum kitab dari kalau mengkono amanu bi ba'di wa hum ya alladziina al-yahudi wa qila lan dicapaken al-musyrikuna iku wong musyrik kabeh fil qur'ani inal qur'an haitsu qala in kira-kira ucap ba'du sapa sebagian musyrikun sirun yaitu sihiran wa ba'du lan sapa sebagian musyrikun sihirun iku sihir wa ba'du dan sapa sebagian musyrikun kahanatun iku buku perdukunan lafi syirqa iku tetap iku yakti ing dalam persulayaan khilafin tegese persulayaan ba'idin kang adom anil haqi saking hak laisal bir wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asbabun nuzul menurut mufassirin riwayah golongan Yahudi Mekah, golongan Yahudi Madinah, terutama para ulama-ulama anu jadi pimpinan di antaranya Ka'ab bin Ashraf, Abdullah bin Surya, Malik bin Sa'id. Eta osok ngarahasiakeun karena isi kandung kitab Taurat anu diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka kaum Yahudi. Karena Yahudi eta berlandaskan
kitab Taurat. Anu diturunkan ke Nabi Musa alaihi salam. Tak ada sikap masuk disebut salidungkeun. Naon tujuanna? Tujuanna pikeun meraih keuntungan pribadi di masyarakat anu barologna, anu bisa ditipu ku manehna. Nah, ieu menentu kemungkinan di zaman kuari aya ulama-ulama anu ulama-ulama anu goreng mutar balikeun fakta Al-Qur'an, bahkan berani ngalihkeun maksud daripada Al-Qur'an demi kepentingan pribadi. Nah, ieu mah di zaman Yahudi eta kitab Taurat diutak-atik, disumputkeun isi kandungna demi meraih keuntungan pribadi. Akhirna Allah Subhanahu wa taala nurunkeun ieu ayat. Nah, ieu penyebabna sampaikeun ayat ini diturunkeun ku Allah gara-gara ulama-ulama Yahudi ada jadi pimpinan da itu sok nyumput salingkeun karena isi kandung Taurat. Cek Allah, innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum 'adzabun alim. Pakai kita bising ragu, bising mang-mang. Cek Allah ulah ragu, yakin 100% saknya nyana. Jelema-jelema, ulama-ulama anu sok nyamputkeun kana naon-naon anu pantes diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala minal kitab tina kitab model Taurat lamun ke zaman Yahudi. Eta ulama-ulama anu sok nyebutkeun kana isi kandung Taurat, karena anu nyaho kana isi kandung Taurat sah moal jelema biasa, akan tetapi para ulama orang-orang alimna di zaman harita al-mustamili ala Nabi Muhammadin anu mencakup karena sifatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di kitab Taurat terus digembor-gembor bahwa di akhir zaman bakal turun hiji nabi anu terakhir ngaranna disebutkeun Madman, aya nu Mudgun, aya nu Faraklit, aya anu Admirable. Inti nama lamun dibasarakeun Muhammad, orang yang dipuji. Eta geus digembor-gembor, bahkan cirina sangat spesifik, moal kahili. Jelema pan sakaumnya indung kenal jasa menjadi anakna. Eta sabenerna ku dikenalkeun akan Nabi Muhammad dina kitab-kitab terdahulu. Eta lamun manggih geus moal asing deui. Cirina lengkap jasa disebut salindungkeun ku ulama-ulamana bising kasaingan. Engke lamun dibedakeun kabeh berbondong-bondong ka Nabi Muhammad. Aya ditinggalkeun atuh pasti beureum beliau. Gitu gengsi awal-awal. Ulangnya kadang-kadang mengakui seseorang padahal itu orang alim, padahal itu orang benar. Ayo pula difitnah, dihujat. Mau tujuannya? Itulah masalah isi perut. Jadi dalam urusan agama mau mungkin ayat perselisihan, mau mungkin ayat saling hujat, mau mungkin saling fitnah. Lamun lain urusan pertelihan. Eta tuh anu masalah. Namun bersih tidak ada moal kalapa bersatu bahu membahu. Hayo kumaha urang membentuk umat supaya mendekat Allah Subhanahu wa taala supaya selamat dunia akhirat. Lamun tulus, lamun murni, tapi berhubung aya godul akhor, aya tujuan lain, timbul sering hasud. Eta baheula Yahudi gitu. Wa yastamuna bihi sama qalila, eta ulama-ulama Yahudi baheula anu di Madinah. Sok yashtaruna bi samanan qalila, sok ngajual dengan harga anu saeutik cekurang malah dijual murah. Eta ayat minad dunya tina dunya ya'khuduna badalahu, mereka mengambil karena harga anu tak saumpama harga murah teh sebagai pengganti ayat-ayat yang diturunkan ke Allah Subhanahu wa taala. Kisah ngambilna min safilatihim di orang-orang jelatana
di masyarakat anu rendahna. Para jelema anu ieu nya teu ngarti. Anu rendahna, anu jelatana, dikumaha ieu bae, sungguh dawuh bae. Eta jadi kesempatan ulama goreng mah. Pikeun meraih keuntungan. Mata sing hade ulama kabagi dua, aya ulama su, ulama anu goreng. Tujuannya duniawi. Aya ulama anu kedah, tujuannya tanu ukhrawi. Fala yadharunahu fala yudhirunahu khaufa mauti. Maka eta ulama-ulama Yahudi harita anu di Madinah henteu ngajelaskeun, henteu ngabeunyeulbiaskeun ayat-ayat anu Allah diturunkeun dina kitab Tauratna khaufa mauti, karena rempan bising liau harga anu teu saumpama teh. Gara-gara berkat doang, gara-gara amplop doang sampai kita mengorbankan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Dijual dengan harga murah. Atuh berkat maunan naon, amplop maunan naon. Ieu mah lamun urang ngabeja hukum sabana kan surga. Ieu mah surga kan dijual dengan harga anu teu upama, atuh rugi jual beli ka situ. Ulaika ma yaquluna fi buturihim illa nar. Orang-orang model kitu, ulama-ulama model kitu kan sok nyumput sarjungkeun kana ayat eta sabenerna mah teu ngadahar naon-naon anu diasupkeun kana beuteungna terkecuali sabenerna mah eta ngagelongan seuneu. Ngadaharan seuneu. Hasil nuker ayat mah meunang karga urang. Entah itu jabatan, apakah itu duit, apakah itu kedudukan, segala macam. Lalu hasilnya tidak kurang, tapi hasil nyumput sarindungkeun ayat eta sebenarnya lain ngadahar naon, ngadahar seuneu. Namun dilogirkeun mah. Naon sababna kok disebut ngadahar seuneu? Di annaha ma'aluhu, karena eta neraka, eta seuneu teh bakal menjadi tempat pengembalian manehna. Moal ka mana eta rupae diterapakeun ku Allah kana neraka. Mentak sabenerna mah manehna cecalhakan barang dahar dalam dunia, hasil pelanggaran agama eta sabenerna mah ngadahar seuneu karena moal ka mana bakal dibereskeun dari neraka ku Allah Subhanahu wa taala. Komoyo memasuki pemilihan, kadang-kadang ayo ayat diutak-atik demi meraih suara. Cek pemimpin anu geus berkuasa, anu masih keresah, pilih partai anu, padahal mah jerona berandalan kami, preman kami, anu nyengir bae ngadaharan harta rakyat. Hayda pilih bae partai eta tah, awasnya lamun teu nurut, tinggal di ayat Al-Qur'an ge, wa aturan di bawah. Atiullah wa atiur rasul wa ulul amri minkum. Kudu nurut cenah ka Allah, kudu nurut ka Rasul, jeung ka pemerintah. Mulai sebagai pemerintah, mulai sebagai pemimpin, kudu turut wajib itu atas perintah Allah dalam Al-Qur'an. Padahal tinggal ayatna. Pertama, ketika kan Allah pakai atiku ya, atiullah, kudu taat ka Allah. Bagian Rasul pakai ati kan wa atiur rasul. Tapi bagian ulul amri leuwih atimuna wa ulul amri diatopkeun kana Allah jeung Rasul. Hadeuna kumaha? Lamun aya perintah Allah, rek ngeunah rek teu ngeunah, rek amis rek pae geus laksanakeun bae. Yakin eta maslahat bagi urang. Kitu deui perintah Rasul, rek ngeunah laksana rek teu ngeunah, rek pae rek amis laksanakeun bae geus. Harga mati eta mah. Toleransi deui kudu dilaksanakeun urang. Karena Allah jeung Rasul mah pasti benar. Menurut logika kurang misalkan doang murada salah ge, kurang logis ge. Tapi lamun dilaksanakeun henteu. Karena tujuan dari ayat misalnya ada itu mabda syariah jalbul masalih wa darul mafasid. Dibentuk undang-undang Islam, ayat Al-Qur'an, hadis, ijma ulama, qiyas, eta pikeun mendapatkan nilai positif, menghindari dampak negatif. Maka geus kaki laksanakeun bae perintah Allah Rasulullah. Tapi bagian ulul amri sing hade diatopkeun teu make atimu. Hartina lamun aya kebijakan pemerintah ulul amri sodorokeun heula kana Allah jeung Rasulna. Berbenturan teu jeung perintah Allah, bermasalah teu jeung perintah Rasul. Lamun bermasalah lantaran la ta'ata
lil makhluqi fi maksiatil khaliq. Istilah taat ke makhluk mah dalam urusan maksiat Allah Subhanahu wa taala. Hendak pemerintah Allah sekali terelah mau itu. Ya mah dikebor-kebor dulu ke pemerintah mah. Hendak boleh bagus memahami perintah Allah Subhanahu wa taala. Demi duniawi meraih suara terbanyak. Eta kenanya jadi ieu jadi itu tidak hasilna sabenerna mah ngadaran ngada hasil. Karena hasil muter balikeun makna Al-Quran demi meraih keuntungan. Eta dilarang ku agama, haram hukumna. Lajeng ke wala yukallimuhumullahu yaumal qiyamah. Allah moal berfirman, moal berkalam kayak jelema model hari itu kayak dia berkiam. Mentak kayak ke depan orang bakal ayat-ayat menceritakan Allah berkalam ke orang-orang kafir eta secara langsung melalui malaikat sebabnya. Karena hewan Allah Subhanahu wa taala orang kafir sehingga tidak ngomong langsung. Tapi lalu ke orang-orang mukmin mah secara langsung. Tapi ke orang-orang kafir moal berfirman secara langsung ke orang-orang kafir. Nah sebabnya ghadaban alaihi karena Allah murka hewan alaihi karena macam itu. Wala yuzakihim jeung Allah moal ngabersihkeun kayak jelema-jelema model itu tina dosa-dosana. Yutahhiruhum tegasna Allah moal nyucikeun kayak jelema-jelema model itu min danasil dunub tina bobolokotna dosa. Ada orang te model tadi, aya dosa tidak sedikit bakal dibersihkeun ke Allah. Aya maghfirah Allah, luas maghfirah Allah eta. Tapi bagi orang-orang model tadi teh moal berlaku Allah mau bersihkan dosa-dosa. Walahum azabun alim. Maka bikin orang-orang model itu bagiannya adalah azab anu sangat dahsyat, anu sangat ngeri, muklim, anu nginderi ka orang, anu pedih. Nah itu siksa anu sangat pedih. Wanar itu adalah kobaran api neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Mentak hasil jeung kitu mah eta urang sawajeun ngadahar seuneu karena hukumna haram anu didahar urang eta awas hade ulah haram baik itu haram dzati maupun haram alidi. Haram dzati model mana anu dicacah teh urang kamar dina ayat sebelumna ya ayyuhalladzina amanu qulu bil thayyibati ma razaqnakum wasykuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Mana diharamkan? Cek Allah inna ma harrama 'alaikumul maitata. Hiji mait bangke. Embe teh ka beujit kokok teh ka beujit teh haram moal dahar. Eta haram tadi. Lamun keukeuh bari dahar wae. Kata orang mobil bung segala pekan ngalepas nyawa. Geureun udah dikeureuh bae dipasangkeun. Geureun aya pae. Eta bangke kapan? Didahar ke urang. Sarojina hasil. Naon deui wadama darah diharamkeun. Lahmal khinzir daging ieu bedul diharamkeun. Eta haram dzati, memang dzatian haram. Tidak kurang sarojina hasil. Aya nu haram alidi model mana? Gogodo dzatiana halal apa haram? Halal, tapi berhubung dalam majli ngadahar 5 ngaku hiji eta jadi haram. Haramna alidi gara-gara tadi teh bohong. Boga batur dibayar itu di daharan. Emang datiah gogodeuna mah halal, tapi berhubung kurang dibayaran atuh jadi haram. Eta ge sarua sarojeng dahar seuneu sing hade. Lamun pernah kos kitu susul jelema penta dirona, lamun itu keukeuh teu ridho lamun teu dibayar urang. Karena terus eta bakal jadi sangkutan. Badut cuma bisa. Karena sehat adami mah lamun bersangkutan candido sampai lagi mau dihampura kalau kudu dihampura kudu bersangkutan. Babagan kene hakullah tinggal dalam taubat dan nasuha istighfar Allah Subhanahu wa taala bebas dari dosa. Tapi menyangkut sesama manusia mah kudu dibebaskan.
Ulaika alladzina ishtaraw ad-dhalalata bil huda. Ulaika itulah mereka ulama-ulama ansok mutar balikin fakta dengan kitab-kitabna. Alladzina ishtaraw ad-dhalalata bil huda adalah orang-orang anu sok ngagunta ganti, orang-orang anu sok ngajual kesesatan dengan hidayah. Mereka ngajual kesesatan make hidayah. Petunjuk kemudian dibikin ke batur, hari kesesatan kemarin diborong, diberikan orang ku hidayah, rugi ya tuh. Akhrotuha padalahu fid dunya. Jadi mainnya ya ngambil karena kesesatan sebagai pengganti dengan hidayah fid dunya, waktu jeneng dalam dunia. Nah, kesesatan diborong kemudian diberikan duit, nah pakai hidayah, itu rugi, teruntung jual beli begitu. Wal adzabatu mafirati, mana meuli azab dibeli data non makanya makan mafiro ampunan ti Allah eta kumaha pakai mayaran untuk mendapatkan azab eta gitu ayat dibulak balik kumaha demi meraih keuntungan anu saumpama atuh rugi. Petunjuk dipakai meuli kesesatan, mafiro dipakai meuli siksaan, rugi atuh. Al-mu'addati ampunan anu parantos disiapkeun lahu pikeun eta jelema-jelema teh fil akhiratin ke di akhirat laulam yaku seandaina mana menyebutkeun eta Quran karena Allah eta kan Ghafurur Rahim anu luas ampunanna aturan eta jelema aya dosa sautak saeutik mah bakal diampuni ku Allah di akhirat lamun teu nyebutkeun kan ayat-ayatna berhubung ieu mah mutak ngatik aya nawaran anu tos ditutupkeun ku Allah dengan jelas dengan benar kunaon disumputkeun kalau disampaikan ge teu sesuai jeung sakumaha anu tertera dina kitabna atau ayat tah mulai mafirah karena mafirahna beak dipake bagian azab kumaha fama asbaruhum 'alan nar ayma asyadda sabrahum wa huwa ta'jibul mu'min. Jadi ma'asyadda ma'asbar itu adalah sega ta'ajub, ma'af'ala. Kumaha maksudna sega ta'ajub? Jadi orang-orang mukmin kalau heran. Kumaha ungkapanna fama asbaruhum 'alan nar. Cek urang apanya? Ih aneh. Heran aing mah aneh aing mah. Kok orang yang jasa eta jelema ka neraka? Nah, sih mungkin sabar. Karena mereka sehingga berani ngubrus ke neraka. Fama asbaruhum 'alan nar. Heran aing mah eta jelema kok orang yang jasa asup neraka. Min irtikabihim mujibatihi. Maksudnya sabar ke neraka, wani ke neraka eta maksudnya kumaha? Eta min irtikabihim tina ngalakonan orang-orang tadi teh ya mujibatiha karena hal-hal anu bisa mengakibatkan mana terjerumus ke neraka min gori muwalatin tanpa menghiraukan karena siksaan anu aya di neraka padahal neraka eta siksaan paling minimal eta siksa neraka kok Allah dijadikan sendal anu terbuat dia seneng ketika dipakai ku badan hulu ti hulu-hulu eta daging di kulit jadi tangkorak eta paling minim eta siksaan encan aya lembah anu jahanam neraka serangan kuat dijeritan minta ampun ke Allah sieun ka lembah anu di tengahna nya jahanam ari eta jelema macam kok bisa wanian nyelurupkeun diri asup ke neraka dengan cara ngalakukeun hal-hal anu bisa mengakibatkan neraka cek urang ieu jelema aya mah dok salat eta jelema kok wanian jasanya aneh mah heran kok berani si Nasir ingin sabar, Nasir ingin kuat ke dirina sehingga mainnya berani masuk ke neraka. Apakah boga wapak? Apakah boga wiridan? Anjur di wiridan aja. Neraka mau selain apa itu mah? Ulah-ulah masuk ke neraka. Neraka bisa dari lubang jarum, asup ke alam dunia ilah, meledak. Saking tetahan nahan bobot panas neraka. Karena neraka mah ditingkatkan kepanasan lagi. Maka keluar lagi hidung gelap. Sedi dunia apanya? Berem. Nges berem meningkatnya jadi biru. Nges biru meningkatnya jadi putih. Eta putih mah pan besi ya.
diberi kutukan kelas. Eta namun neraka terus ditingkat beberapa tahun terus sampai ke kehidupan kelam. Sehingga neraka nyecrek alam dunia hancur berkeping-keping muak-muak. Kemudian awak orang masuk kali itu. Kok bisa cenah? Pemakas baru mainan. Nah, sehingga sabar kamainan, nah sehingga kuat kamainan, sehingga mereka berani ngelakukan sesuatu maka kudus diri ada neraka. Ulah wakan neraka lah, ulah wakan sedih neraka ya. Ulah wakan 200 tahun, 2 juta tahun, 2 menit deh coba. Bisa tenahan kanjuturan, kita panas sedih neraka. Paling nggak jauh apa bedanya? Kok mau malah sedih neraka, neraka deh. Kok bisa gitu? Hari panas matahari bangun hindari kurang pakai payung segala kenal manis gitu. Segala nyuhkan kenal. Tapi kelakuan kalaman rek nguruskeun awak teh neraka. Teu sholat, teu puasa, teu ngaji. Dua kebal. Tetapi dia takjub. Orang-orang mukmin ngerasa heran, kok bisa gitu ada jelema-jelema berbuat sesuatu anu mata ujungkeun awak ka neraka. Non kuat anu non sabar itu di neraka tanpa memperdulikan karena siksaan anu aya dalamna. Wa illa kumaha lain ta'ajub, dan sega ta'ajub eta atau fa'ayus sabri lahu. Ta'ajub lama di mana kesabaran bagi orang-orang anu masuk neraka kuat. Tadi dia hasil neraka itu kuat kemudian neraka. Kita mah sebagai ungkapan heran orang-orang mukmin terhadap orang-orang anu melakukan pelanggaran. Alladzi dzukira dzalika bi anna Allah nazzala kitaba bil haqq. Dzalika taeta anu secacahkeun teh mana min aklihi munnar. Jadi jelema-jelema anu kerkeun ayat apa saja ada seuneu wa mapadahu jeung hal-hal anu aya setelahna. Model Allah moal berkalam ka manehna ja Allah na hewan jasa benci jasa ka jelema model kitu. Laju Allah moal nyucikeun ka kana dosa-dosana, moal bersihkeun kana dosa-dosana, moal ngahampura kana perbuatan dosa-dosana. Laju bakal mendapatkan siksaan anu sangat dahsyat. Laju depan setelah nanti ngajual kesesatan dengan hidayah, ngajual magfirah dibeli, ya, beli azab dengan dengan mengorbankan magfirah. Ta eta zalika bi anna Allah nazzal kitaba bil haqq. Kalian sababiah satnya Allah Subhanahu wa taala parantos menurunkeun kana Alkitab. Ya kata Allah lamun di zaman Yahudi, lamun di zaman ulama Al-Qur'an bil haqqi dengan benar. Jadi nurunkeun eta dengan benar. Ta'alluq bin nazala. Jadi bil haqqi eta ta'alluqna kaitana kana nazala. Jadi nurunkeun kana Al-Qur'an bil haqqi. Nurunkeun kana kitabna teh bil haqqi dengan benar. Fakhtalafu fihi kunaun dari ikhtilaf. Perbedaan pendapat di masalah kitab teh haitsu amanu bi ba'dihi ayat iman kana sebagianna wa kafaru bi ba'dihi tapi ingkar mengaku dan sebagianna ayat iman diakui dibenarkan jangan menguntungkan dia dirinya tapi bagian ayat lain anu merugikan ka dirinya kalau mau diakui kumaha iman sana lain baik ayat Al-Qur'an di ayat Taurat dihapus kumaha diganti bikasmi dengan cara disebutkan kemudian disampaikan ke umat. Nah sebabnya bakal betul ke dirinya akhirnya disensor. Eta karena telah pilih iman akan sebagian, tapi kan sebagian iman ingkar teu mengakui. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Jasanya orang-orang anu berselisih di Alkitab bidzalika dengan iman karena sebagian atau percaya karena sebagian lainnya wa humul yahudu eta ada kelakuan orang-orang Yahudi wa ila muslimun cek hiji pendapat mah lain Yahudi tapi orang-orang musyrik fil Qur'ani tidak Al-Qur'an mana tak percaya
Kumatu bahasana haitsu qala ba'dhum, sebagian orang-orang musyrikun ngomong terhadap ngomong mendirikan Al-Quran bahwa syikrun dak eta mah Quran atau eta mah lain kitab Allah, lain ayat Allah, eta mah syikrun, eta mah dak hanya sikiran doang. Lagu-lagu eta mah wa ba'dhum syikrun, sebagian dari macam orang-orang musyrik Al-Quran eta mah sihir. Lain ayat Allah eta mah sihir. Wa ba'dhum kahana, sebagian dari eta mah cenah lain ayat Allah eta mah begitu mengenal buku perdukunan. Jadi berbagai macam hujatan terhadap Al-Quran oleh orang-orang musyrik itu. Sebagian ngomongkan sihiran, sebagian dia sihir, sebagian dia buku perdukunan utama. Itu diakui. Tak orang-orang anu model itu anu berselisih tentang Al-Quran dianggap nakir dalam itu lafi syiqaq eta jelema-jelema aya dina keraguan-raguan anu jauh dina kebenaran. Maka urang mas sebagai mukmin anu beriman ke Allah dan Rasulna berikut karena kitabnya mempercayai bahwa Al-Quran itu adalah ayat-ayat anu diturunkan ku Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril. Neuk nuleunana, neuk anu teu neunana, pokona mah urang kudu diterima. Ulah sampaikeun sebagian urang diakui, sebagian deui diingkari. Eta perbuatan Yahudi, perbuatan musyrikun, perbuatan Nasrani. Na'udzubillahi min dzalik. Laisal birra an tuwallu wallahu a'lam bissawab.